Karasa putaran waktu ternyata urang ayeuna geus aya di bulan Safar tanggal 20 Salasa, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Jumat, Sabtu, Minggu. Jadi Rebo isuk nu bakal datang adalah Rebo Wekasan, Rebo akhir di bulan Safar. Rebo akhir isukan, Rebo isuk yang geus kadituna jelig urang maulid, bulan maulid. Kebenaran ditingali dina tanggal selalu berbeda. Hitungan Islam, tanggal Islam make hitungan Islam jeung tanggal Hijriah Islam make hitungan Yahudi. Jadi engke kahareupna mun terus bae digunakeun hitungan-hitungan Yahudi pasti lebaran berbeda bae. Dibuat sedemikian rupa di Indonesia lantaran NU jeung Muhammadiyah teu harmonis. Intina bunga hiji melit di bitis pamarentah, nu pamarentah ka dieu kumaha ka ditu kumaha, kahayang urang mangahiji be diuk bersama yuk ja agama urang kitabna akur Quran jeung hadis. Cek pikiran nu bersih jeung nu normal pasti kararitu kabeh. Lantaran di luhur teu normal pikiranna nu ditimbulkeun ego-egona, satungtung ego nu ditimbulkeun jeung ditembongkeun moal beres. Mentak kaharep geus diitung ku kula bakal beda deui lebaran. Lamun eta terus ngitungna kos kitu, kecuali engke ditingali di ru'yat haju bener ru'yatna, salila ieu kurang pati bener nu ngaruyat. Di baheula ru'yat eta alhamdulillah di zaman Soeharto mah duduk bersama kadeuleu bebeja kadeuleu henteu bebeja henteu. Memehna duduk bersama Muhammadiyah NU versus dan berbagai organisasi untuk umat belah dieuna secara nasional, belah dituna mah urang ningali perbandingan secara internasional. Eueuh pasalia. Tapi kuari ti kuari keneh tanggal urang geus berbeda terus, ti Muharramna beda, Saparna ge beda. Dihitung-hitung lebaran ge mun terus mempertahankan ego bakal beda bae. Terserah dek milih ka Yahudi pemerintah. Ya, hitunganana hitungan Yahudi lain, hitungan hitungan hisab Islam lain. Hitungan-hitungan Yahudi nunyana babari pisan ngagiclekeunana. Jang hitungan bulan Ramadan encan boga rumus. Ke rumusna dikirim ti Amerika bikin ke Depag cokot ku masing-masing anak buah Depag kiai-kiai nu dek ngaritung dihitung rumusna meunang ti ditu. Padahal Islam sugih, Islam kaya boga kitab dek make kitab palak nu mana bae nu geus dipertanggungjawabkeun kebenaranana. Geus kula mah terus terang bae dek make hitungan ulama bae dek nuturkeun mangga henteu sabodo. Kula mah kula bae sakalian percaya jasa ka ulama jeung greget jasa ka Yahudi. Titik. Teu bisa digagu gugat. Cenah di ulama ge aya ulama Yahudi teh mah. Bukan Yahudi teh hayang aing mah. Aing mah aing we ngaji pokona mah aing titik geus sakitu. Sararia deuk nuturkeun hayu henteu cilaka sia. Ulah bejaan we aing mah. Cek aing cilaka cilaka we pokona mah. Percaya los teu ka jeung beneran aing. Cek aing bener-bener. Cilaka we pokona. Tuturkeun los ka ditu. Beres. Oh, kang dituturkeun itu bae mangga nang kula mah deuk kula bae nang ngaji nang ulama sakalian bendera ulama di akhirat. Geus pokona mah tanggung jawab ku Kangjeng Nabi, sahabat, para ulama. Alah geus nikmat. Nu nuturkeun ka Yahudi ka ditu. Ya sia. Aing ngabejaan bae. Pokona mah sakitu bae. Geus dihitung ku kula jauh-jauh. Tek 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 oh. Ieu mun kos ieu bae beda bae. Ieu mah sakadar ngabejaan informasi beda Muharram meunang ngitung ahli falak Islam jeung falak Yahudi. Berita ka Bapak Amsudin dan Ibu Surti dari Cerewet. Tunggu oleh keluarganya, ponakannya meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakali deui ka Bapak Amsudin jeung Ibu Surti. Tah hitungan kula jeung para ahli falak Sulam Munairen kitabna karangan Kiai Mansur Kampung Jakarta. Jadi kampung Jakarta eta. Orang Jakarta heran mah nya kampung. Jembatan 5 nunggis diakui ku dunia karangan anak kuari malah diulah-ulah di Indonesia. Sabodo kula mah make bae. Loba kiai-kiai guru nu amanat. Begitu dek maot guru kula di Garut sing hade moal kebal deui cenah ieu bakal barareda kiai jeung pikih bakal loba deui Garut. 3 poe deui ka maot normal keneh pikiranana, ngomong deui ngomong pikih bakal loba nu diganti. Nyata kuari ucapan guru termasuk di dia almarhum marah titah ngaji palak sampai ke 3 kali kula ngaji palak marah kudu ngaji barang geus beres ngaji dicoba nanggalkeun dicoba khusub khusub kakarak seuri pake jang sia bae batur mendek nuturkeun ka jeung teu jang sia mah pake bae. Rahasiana naon? Keyakinan ibadah sia ulah bergantung ka nu sejen. Oh kahade seruyat di jero kolambu ge kajeun sekalian ngaruyat nu di imah bae di jero kolambu mah. Teda guru katilu guru palakula tuh almarhum Cipanas langsung ya nama guru ngaguru naka Syekh Mansur Ki Mansur termasuk Kubang Cianjur Kiai Izudin dan langsung guru ka Ki Mansur nyana amanat pake engke loba nu teu make cenah ka kitab ieu ieu urang mah make bae amanat ti ditu geus teruji kakarak sabaraha taun ta guru maot bener tahun 2010 2009 2010 2011 goyang malah aya nu liwat teuing ulah make kitab Sulam Munairin Sorangan ulama teu beres. Sia ulah nyarekanan ka ditu mending ka aing nyarekanana. Sebab jeung itu mah geus paeh. Moal bisa ngalawan mending jeung aing. Lain ngadu ilmu gelut. Asal siana leutik. Ajuna mah teu beres. Tetep bae kula konfirmasi ka kiai di Jawa Timur lantaran loba pasini. Di Jawa Timur salaf moal dibejakeun aya 3 kiai. Tetep urang pake sulam munairen. Ahli-ahli ibadah di Jawa Timur didatangan ku kula 3 nyana amanat. Lamun hayang boga keyakinan ibadah pake. Wah, mantep. Datang dari Jawa Tengah 2 kiai ahli ibadah, salah sejina anu datang ka dieu nyana komitmen pake. Ulah hayang dituturkeun urang bae. Nyana malah ngobrol ngomong keyakinan dina thariqahna ki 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 oh iya. Yes, beres. Jadi kula mah ngabejan mun masih ego kahareup lebaran terus berbeda-berbeda. Hitunganana make hitungan orang Yahudi, orang memakai hitungan Islam. Terserah ngan ngabejaan doang. Saha nu nuturkeun ulama salamat, nu nuturkeun Yahudi cilaka. Sakitu doang geus sakitu tah. Ieu urang geus datang ka Rebo Wakasan isuk pagi. Muhammadiyah mah jeung Persis mun ngadenge Rebo Wakasan teh nyaneng mah ciciduh. Ciciduh nya mah. Urang mah janyiduh teh lain ngadenge Rebo wae. Unggal pagi nyiduh bae urang mah. Ya satunya na ciciduh ka Rebo Wakasan urang nyiduhan nyana geus pokona. Paciduh-ciduh geus pokona. Geus masing-masing bae. Faidatun fi bayanil arbi'il akhir min syahri Safar. Hiji faedah buat nerangkeun rebo akhir tina bulan Safar. Zakara ba'dul arifin min ahlil kasyfi wat tamkin. Sebahagian jelema nu geus makrifat ka Gusti Allah di golongan ahli kasyfi, ahli mukasyafah, lain ahli mukahasafah sing ade. Ieu mah nu di majlis mah ahli mukahasafah. Kasafah teh gegending. Gegending teh helm bobogaan. Eta beda banget, na banget kreditan kabeh. Aduh. Hese carita kenalil kasbi. Aya jelema aya kadang milu jeung urang ngaji ngan teu kaciri. Teu kaciri jelema Narudin kadang teu mandi tah beusi digigireun urang aya nu teu mandi boa eta tah. Balangkeun we habek. Min ahlil kasyfi wat tamkin annahu yanzilu fi kulli sanatin salasu kalima salasu mi'ati alfi baliyah wa ishruna alfan minal baliyat. Unggal tahun Allah nurunkeun 320.000 panyakit. Diturunkan sekaligus ku Gusti Allah wa kullu dzalika fil yaumil arbi'il akhir min syahri Safar. Wae Rebo akhir diturunkan ku Gusti Allah sekaligus tek jang satauneun. Jang satauneun ke butuh oper Cikupa, duh. Bojong, duh. Sepatan, Pasar Kemis liwat. Ya Allah, gitulah. Fayakunu dzalikal yaum asba ayamis sana atuh poe Rebo teh poe anu paling dipake khawatir, dipake karempan. Maka faman shalla fi dzalikal yaum arba'a raka'atin, saha jelema nu salat di poe eta 4 rakaat, yaqra'u fi kulli rak'atin minna ba'dal Fatihah surata inna a'tayna kal kautsar 17 marrah, Wal ikhlas khamsa marrat wal mu'awwidzatain marrah marrah yad'u ba'da salam bihadza du'a hafizahullahu bikaramihi min jami'il balaya allati tanzilu fi dzalikal yaum wa lam yahum haulahu baliyatun min tilkal balaya ila tamamis sunnah wa du'aul ma'zam huwa. Teu kudu diterangkeun asa di Arab bae geus lah. Ngan urang mah ulah salat. Bisi di lembur aya nu ngajakan salat berjamaah, salat terbokasan ulah. Ngagenggeureukkeun ulah, milu ulah. Ieu aya, ieu mah ti ba'dul arifin, ti guruna ka murid. Muridna mah salat. Cukup ku saurang bae nu nyaho untuk lidafil balaya. Ulah diberjamaahkeun, mun aya urang atuh ulah milu, mun urang can pernah diijazahan teu kudu. Ah kebeneran saya aing memang teu beuki salat eta. Diteu kudukeun atuh kebeneran tah mah. Ulah. Geus aya jelema khusus-khusus bae, unggal kabupaten, unggal kecamatan nu nyekelan silsilah silsilah silsilahna. Nyana mah ngadoana mustajab ongkoh jeung jang kabehan ongkoh. Lain jang sorangan. Urang mah salat nu urang ge nyaho teuing. Urang mah lantaran ieu di otak teh lain ka Allah. Bulan kamari can katebus, can katutup. Puyeng. Tah kitu geus doa nama pernah dipotokopi baheula sampaikan ke 30.000 fotokopi. Ayeuna mah teu kudu jages baroga masing-masing ngan pohoneun deun. Di mana meureun eta kuari neundeun ge. Allahumma ya syadidal quwa wa ya syadidal mihal ya aziz zallat li izzatika jami'u khalqika ikfini min jami'u khalqika ya muhassinu ya mujammilu ya mufassilu ya mun'imu ya mukrimu ya man la ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya bisayyidil hasan wa akhihi wa abihi wa jaddihi ikfini syarra hadzal yawma yanzilu fihi ya kafi fasayakfikahumullahu wa huwas samiul alim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma kshif anna wasif anna al bala'a wal waba'a wat ta'un wal fitana wal mihan wal humuma wal gumuma wal kuruba wal ahzan was syada'id was syarral a'da'i ma la yakshifuhu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ta eta doana. Doh. Cek bapak teh geus talar teh mah kos kitu. Tulos geus talar mah baca. Ngan aju poho deui cenah keur kitu. Eta si fotokopina di mana cek teh pohoan deui nyelap. Aju kudu ku batu urang nu henteu salat ulah waka ngadaharna naon isuk-isukna nungguan nyieun azimah. Azimahna disebut salalim, dibuat qauluhul haqqu lahul mulku Allahu latifum bi ibadihi. Terus maka isyarah-isyarah tulis al ayat salamu qawlan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala ibrahim, salamun ala musa wa harun, salamun ala ilyasin, salamun hiya hatta matla'il fajr, salamun bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Nu bagus manulisna ba'da salat subuh ulah robah deui. Ulah robah deui langsung nulis. Urang mah salat subuh ulah robah deui hees. Tulis. Beres tulis terus baik ka piring atau ka kertas caian aur-aurkeun ka sumur anu sok diinum ku urang. Kuari mah sumurna tertutup. Teu nu terbuka. Terus gentong-gentong urang caian, urang memeh ka mamana nginum heula eta. Ieu menurut Ba'dul Arifin insyaallah poe Rebo diturunkeun ku Gusti Allah trek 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 mun urang nginum cai eta insyaallah nyingrai balai-balai cocoba-cocoba jang sataun. Nu inti nama urang inget teh ka Gusti Allah, urusan kos kitu nama rahasia Allah. Nah ieu mah urang inget ka Allah, beribadah ka Gusti Allah. Poe Rebo mun bisa maca kulhu ulah loba-loba 1000. Sakedeung sia mah heran aing mah dibere 1000 teh. Kumaha meureun hayang sabaraha atuh. Masya Allah. Etalah Rebo Wekasan. Di Garut mah diberjamaahkeun baheula. Di zaman mama kabeladina ditaluturkeun bae oh masalah ngan atuh kitu aya rahasia-rahasia sebenarnya. Di Banjar zaman ayah diberjamaahkeun datang ka kiwari. Ngan ayahna henteu nyaritakeun rahasia-rahasia salat eta datang ka mana diberjamaahkeunana keun bae. Ai di dieu mah almarhum amanat sorangan bae salatna lantaran syaratna kudu kitu-kitu. Oh hese atuh tah. Jadi kudu salatna imamna mun deuk diberjamaahkeun nu geus kudu bisa leng ektasi. Kudu ngadarektasi berarti urang leng poho kana salat panjang nanggulangi bahaya. Salat eta datang ka poho dirina keur salat meunang tah berjamaah. Satungtung henteu kitu sorangan bae salat. Jadi aya lebah-lebahna. Mantak di bejaan besi di perumahan-perumahan, di pakampungan-pakampungan besi aya nu ngalaksanakeun salat Rebo Wekasan ulah milu ngan ari usil mah ulah. Urang nage besi encan pernah diijazahan salat Rebo Wekasan sanajan boga pamanggih misal dina kitab sufi ulah bae. Kecuali urang kungsi diijazahan aya hubunganna jeung thariqah. Ta eta mah silakeun besi geus diijazahan silakeun besi encan diijazahan teu kudu. Jadi urang ku hari Minggu, Senin, Salasa, Rabu. Kemudian ayeuna aya pungutan, pungutan sakumaha biasa. Urang rek ngarayakeun haul sultan. Memeh maulid kurang geus biasa saminggu memeh maulid sok diayakeun. Ieu teh lain naon supaya urang tergugah. Inget, oh berarti aya wali sebenarnya mah ieu pangkat manusia. Di samping aya rasul, aya nabi, nabi urang nabi akhir zaman dirayakeun di unggal daerah, tapi kan ngarayakeun haul sultan mah teu bisa sambarangan. Mantap kula mengeling-eling ge ulah ngabejaan ka nu tilok ngaji. Ieu mah urang-urang bae nu ngaji supaya kabengket ku Kangjeng Nabi, kabengket ku Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Ulah ulah ngajakan kan nu tilok ngaji ka dieu maksudna mah ke besi salah, besi salah, besi salah sangka, besi salah persepsi. Urang bae ngalibetkeun diri tah deuk mere deuk henteu eueuh masalah. Cinta mere teu cinta oh masalah teu mere ge masalah. Insyaallah nu bakal hadirna engke ieu ti NTB. NTB umurna mendekati 90 tahun, hampir encan sekitar 85 leuwih. Sekolot ahli ibadah stilo keluar-luar jarang keluar. Nah, ieu engke nu bakal hadir dek ngomong bae mangga nya, nu penting mah doa. Doa na ge lain supaya sararugi lain, supaya ieu nyararaho ka Allah, supaya betah ibadah ka Allah, supaya lamun ngaji teh ya ieu teu nundutan. Jadi betah gitu. Can orang aya jelema nonton main bola nundutan lantaran betah. Komo neuleus si ting-ting nanti lo. Lo kaya nu nundutan geus tah mah bejana tapi tapi kunaon asal sup ka majlis. Lain deui hawana. Teh urang supaya betah ibadah, urang neuleus sosok manusia nu osok ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Neuleuna doang oh kitu. Ka ahli ibadah mah beda neuleuna doang, hati kernya. Kos neuleun nu geulis, lain deui hati teh. Sawah nu mana nu dijual ku aing. Sekedar informasi awalan ke urang sambung-sambung deui ye manginget-nginget bahwa urang horenganan tereh haol sabulan deui, sabulan setengah deui. Urang nuluykeun pangaosan urang mengenai tentang jarah, tentang kisos, tentang diat. Ki Zaid nyuguhan budak leutik nu disuguhkeunana dicampuran ku racun, baik makanan maupun minuman ditendenan racun. Dibikeun ka Ki Khalid budak leutik, dek dibejaan tah dek teu dibejaan tah budak leutik mah pancan aya kanyaho. Budak leutik mah racun disangka madu, madu disangka madu. Atau sebalik. Hartina teu nyaho naon budak leutik mah. Moal Kangjeng Nabi Musa titah milih antara dirham jeung ruhak, kunyana nu dicokot ruhak. Berarti teu boga ikhtiar. Naon bae nu kadeuleu dideuleu budak leutik mah. Naon bae nu karagap diragap. Mun urang kos kitu berarti urang budak leutik. Urang mah naon bae dideuleu haram apa henteu geus teu main di mata urang. Pokona deuleu selama bisa dideuleu dideuleu bae ku urang. Neuleu nini nini dideuleu. Neuleu jahe dideuleu. Neuleu nu nyingsat dideuleu keneh. Malah mah cek urang teh kurang saeutik deui mah. Geus teu bae haram-haraman urang. Tah eta urang budak leutik berarti tah. Budak leutik mah kos kitu naon bae dideuleu, naon bae hayang. Tah ieu teh urang teh kos kitu keneh hirup teh encan aya pageran di mata urang, henteu kieu. Waduh, teh mah haram. Beureum. Urang inget haram, tapi mantap. Terus bae haram nama haram, tapi terus bae. Tah eta teh bloona urang kos kitu. Bloon. Satungtung hirup urang kitu bae, ibadah urang moal khusyuk. Tek tek ceuli datang ka khusyuk bae. Tarohanana ceuli. Lamun aya jelema masih keneh ngepar dedeleuan, moal khusyuk bae salat. Wani sumpah kajeun ku kumaha ge. Lamun nyana ngaku-ngaku khusyuk, berarti nyana takabur. Moal jelema anu dedeleuanna masih keneh dikepar keneh bae, salatna moal khusyuk. Mun nyana ngaku-ngaku khusyuk, bohong nyana, pembohong kelas kakap. Moal, sebab jelema anu khusyuk salat mah anu dedeleuanana teu haram. Benta aya keneh. Diatur. Tah jadi hirup teh lain maca kitab horeng nu hese mah. Maca kitab asal geus bisa amil jurumiyah, imriti yaqulu belah dituna alpiyah, diatur-atur make ilmu mantek jeung ilmu bilaga, capetang maca kitab mah. Babari dek macakeun kitab naon bae ti mimiti riyad datang ka hikam wanieun lantaran geus diaji alatna. Tapi pelebah neuleuh awewe tak aduh. Merana aku. Teh jasa. Lamun geus tingali awewe tertarik atuh sumbangan ti pamarentah ge resep jasa. Resep jasa. Partai datang terima, organisasi sumbangan terima, ti pamarentah ge ditarima, bahkan rada lambat nyieun proposal. Tek tek ceuli datang ka kusu bae ge jelema kos kitu. Cenah udang-udangna gede tambahan deui ku sia gedena. Moal bisa khusu. Moal lain cak kula lantaran. Cak saha? Cak ahli kasfi, Imam Kusairi, Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir dina ilhamna nyana unjukan ka Gusti. Gusti, ibadah naon nu panghebatna? Salat cek Gusti. Salat nu mana nu direken ku Gusti? Nu khusyuk. Kumaha cara khusyuk Gusti? Ulah inget kana naon. Mimitina di mana Gusti supaya ulah inget kana naon? Mata pereumkeun. Mantak urang deuleu kiai deuleu bae mun matana masih kena lurah deui. Nah. Mata proposal sama kos itu. Moal we kajian ku kumaha ge. Jadi nu hese mah lain ngaji, make. Make ngaji tah. Urang balik ye ngaji ye. Tungkul. Tungkul. Ieu mah nu leumpang. Leumpang leumpang tungkul ulah aya naon-naon tungkul. Di dalam hideung komo hideung mah. Hese jasa. Sedengkeun eta nu diuji mah ku Gusti teh tah dedelean dedengean. Oh, masyaallah di akhir zaman mah dedelean ti mimiti nu teu resep datang ka nu resep loba. Dedengean ti nu teu resep datang ka nu resep loba. Urang bisa ieu hirup di akhir zaman ngatur-ngatur mata jeung ceuli geus istimewa bae lah pokona. Barang nu mantak ngaji ge oh berarti sumber khusyuk teh ya mata. Cok. Besi teu percaya mata tutupan saminggu bae. Saminggu geus tutupan bae di jero imah bae. Ah sia ku aing di lekban. Lekban tah lakban. Ah sia ku aing mata aing rek ngadengekeun kasurahan Ki Uci coba aing mah aing nyaho coba. Yes. Wudu buka ulah neuleun naon tutup deui. Wudu buka gitu bae geus heulana. Saminggu bae. Coba ge. Bakal ngeunaheun jasa salat. Lain lalagan ngeunaheun Allah hampa. Sebab ti mata teh kan dari mata turun ke hati. Asal turun ke hati atuh ngaraceo. ATT atuh ngabaceo HTT atuh. Walau keur Allahu Akbar tepan Allah nu Maha Agung, tapi nu kadeuleu tepan sekupi. Mata. Tah eta lah Syekh Abdul Qadir ilhamna jeung Gusti. Seakan-akan okos ngobrol melalui ilham kos itu. Eueuh deui ceuk Gusti ibadah nu paling hebat salat. Salat nu mana Gusti nu ditarima ku Gusti nu khusyuk. Hartina khusyuk nu eueuh nanaon di jero hatena iwal ka aing we. Atuh kunci khusyukna mata cek Gusti Allah hiji mata bae coba peureumkeun mata. Mantak aya Ki Haji umur 50 tahun ku Gusti Allah deudeuleunna geus dikurangan eta teh karunyaeun. Karunyaeun berarti titah peureum ye. Ieu mah lain ngalengis. Konon ji, aduh mata teu kadeuleu caknya na teh. Beuh, nyelu naon teu kadeuleu Quran remeng-remeng caknya na goyang we eta hurufna teh. Ayeuna nu geulis jantung. Ki Haji tolol teh. Tanya, "Ji, orang mana Ji?" Cikupa caknya. Masya Allah. Tak iya Ki Zaid nyuguhan dahareun atawa inumeun ka budak leutik teu boga ikhtiar, budak leutik mah termasuk nu edan. Nu edan mah teu nyahoeun, teu boga ikhtiar. Diinum bae ku Ki Holid budak leutik atawa diinum bae ku Ki Holid anu edan, ya otomatis secara watek lah. Khalid termasuk Khalid nu edan atau budak letik. Kumaha tah? Pantama lain digebug, lain dipanah, lain dibabuk, lain ditonjok, tapi kan melalui racun. Nu nginum racunna budak letiknya na mangan sakadar nyuguhan doang. Tetap wajib kisos. Zaid nu nyuguhan racun wajib dikisos. Paehan deui teteh ki Zaid. Mendak datang ka kuari neangan peracun nu ngaracun Munir can kapanggih-panggih. Munir paehna diracun kakarak boga saeutik niatan dek negakeun kejujuran jeung keadilan racun. Berarti nagara geus bokbrok jasa. Teu meunang aya jelema nu endek nanjarkeun kejujuran jeung keadilan racun. Panti balik kudu nama nu teu jujur jeung nu teu adil racun. Kuari mah nu jujur jeung nu adil racun. Eta teh kitu naon ngaranna kacamata leutik nu gede nama luar biasa. Dulu loba jasa nu diracun, nu dibunuh. Teu meunang aya nu jujur jeung nu adil. Lain rahasia deui, lamun polisi jujur teu dibaturan ku babaturanana. Lamun ABRI jujur teu dibaturan ku babaturanana. PNS jujur sarua bae. Komo geus tingkat luhur mah geus teu bisa diajak kerja sama ku bupati atuh geus. Geus keluarkeun exit pindahkeun teu bisa diajak kerja sama kurang berkat saya teh mah ka aing. Mal beres. Ieu teh Indonesia urang meunang ngamerdekakeun sababna karuhun-karuhun urang anu berhadapan jeung musuh tarohanana nyawa kuari dipake ulin ku jelema kuari. Mun urang inget ka karuhun urang nu teu puguh kuburanana pan aki urang uyut urang. Wallahu alam di mana katembak ku Belanda, nu katembak ku Jepang mempertahankan negara, mempertahankan bangsa, hayang merdeka keluar tina kungkungan jeung belenggu-belenggu penjajah. Alhamdulillah berkat kekuatan bangsa Indonesia dipimpin oleh Bung Karno Hatta. Alhamdulillah. Tapi teu kuari urang menikmati kemerdekaan nu jujur malah diracun, nu adil malah dibunuh, anu berkeliaran malah jelema-jelema nu teu jujur jeung nu teu adil. Tinggal urang rakyat nyaho maca koran nu dikorupsi sekian, berita di TV korupsi sekian, be nyana mah triliunan korupsi, ratusan miliar, puluh miliar, rakyat aya nu teu boga imah-imah acan. Aya anu digawe na ge geus dieureun-eureunkeun, nu dioper dan lain sebagainya. Sementara nyana ngabobolan terus bae di handap makos kieu. Ieu lah kesenjangan-kesenjangan nu aya di Indonesia seperti eta. Tah dek dikubahakeun eta kos kitu, ja kos kitu teh. Aya guru sakola jujur jasa. Teu boga nyana mah geus sakikitu bae teu dibaturan lantaran jujur. Pokona nu jujur guru SD datang ka pae sakikitu bae. Sakikitu bae. Asal guru SD boga motor, boga mobil. Teu kudu ngomong nanaon. Teu kudu ngomong nanaon. Atuh pan dihitung ku urang sabaraha gajina si guru. Dihitung ku urang polisi sabaraha gajina teh. Dihitung kan ku urang hatta bupati gajina emang sabaraha duit. Sabaraha duit bupati gajina, ayo coba. Atuh aing teu nyaho. Letik, letik, letik nu mantak kula dititahan jadi bupati embung ge. Letik gajihna, letik. Masya Allah, karim. Baheula keur ngabangun Masjid Al Istiqlaliyah nu pertama di zaman Pak Tajus Sobirin. Pak Tajus Sobirin subuh datang ke almarhum Abah sesalaman hangat ngobrol. Terus rencana nyieun masjid, peletakan batu pertama lah anjeunna ngomong nyana, selama pembangunan Masjid Al Istiqlaliyah can selesai gaji kula cokot jang pembangunan Masjid Al Istiqlaliyah. Wah cek Abah mantep ye. Gaji mah halal ieu gajinya nama. Barang dibuka teh emang leutik itu gaji bupati. Kun jadi mah sakieu leutik. Oh leutik pan nya boga mobil mewahnya. Tah kolot teh sok aju kos kitu ngomong nampu. Kudu mun hayang nyaho mun hayang nyaho. Masjid nu pertama dibangun gaji selama pembangunan masjid eta gaji Pataju Sobirin dibikeun jang masjid eta. Nu mantak dibikeun leutik. Supaya nyaho bae. Patajus mah kos kitu tah bupati nu bari mah henteu. Henteu. Atuh gaji-gaji atuh nu halalna. Ja abah ge embungeun ieu almarhum dibere salian gaji mah embungeun. Gaji nama aja halal cenah. Dibikeun tah eta tah salila pembangunan masjid mungkin 2 tahun mungkin 3 tahun tah eta teh terus bae tah gaji bupati Pataju Sobirin ngalir terus bae. Ngomong datang ka dieu, "Pak, selain gaji mah jangan dikasihkan ke sini." Oh enggak cek bupati. Ulah enggak itu mah cuma gaji doang. Buat beli mobil aja ya Pak. Iya cek dia. Bisaan eta kolot Masya Allah. Leutik kuari ge leutik nyaho kurang gaji bupati teh leutik we pokona mah. Leutik tapi mobilna mewah atuh lain tiga aja tapi ti naon? Hei, kumaha lalakona ieu? Insyaallah, ngaji ka mana? Teh walau dhayafa bimasmum min zaid nyuguhan Ki Kholid budak letik disuguhan racun nao majnunan tahun wedan pamata wajabal kisos lantaran teu aya ikhtiar di bejaan atau teu di bejaan. Au baligon akilan atawa Zaid nyuguhan nu diracun ka Ki Kholid anu balik tur berakal sehingga anjeun namun di bejaan mah teu daekeun ngadahar eta teh lantaran sieuneun besi paeh disuguhan ku Ki Zaid anu beracun walam ya lam teu nyaoeun halato ami dina nalika kadagharan teh tingkah kadaharan tersebut teu nyaoeun. Ai sugan teh mah teu diracun dalam mun diracun matur di bejaan eta moal daek ieu mah diracun teu di bejaan aju diinum bae ku Ki Kholid teh tah paeh padiatun wajib diat sebab nyana boga pikiran mantak naon mun neliti heula. Aya tah kos kitu di agama teh kudu diteliti heula, mun diteliti heula pasti moal daek. Beda jeung mun di bejaan, mun di bejaan lagi ya. Lid ngulan. Ieu minuman tapi racunan ieu. Iya tuh racun mah racun bae. Diinum bae geus di bejaan ge diinum bae teu kisos teu dia. Lantaran atuh geus di bejaan ge diinum bae. Atuh terbae berarti bunuh diri tah mah ngaranna. Bunuh diri. Ieu mah disuguhan, diracun, teu di bejaan. Ngan dewasa andai katanya ho moal diinum. Nah iyalah wajib diat, wajib Zaid bayar 100 onta. Insyaallah. Balah ma wa fi qaulin dina kaul nu sejen mah eta lain sakadar diat wajib kisos. Kaul nu sejen mah la syai'a teu wajib diat, teu wajib kisos. Aya tilu kaul, kaul kahiji wajib diat, kaul kadua mah bahkan kisos, kaul katilu mah la syai'a teu wajib diat, teu wajib kisos. Iyalah nu dideuleu adalah ilatna. Hukum diat, hukum kisos, hukum la syai'a eta merupakan hukum al hukmu yaduru ma ilatihi wujudan wujudan wa adaman. Geus kuari nu mantak diat naon elatna, nu mantak kisos naon elatna, nu mantak la syai'a naon elatna. Tah lamun geus datang ke maslakul elat ngaji teh hese jasa. Hese ndek ngaelatan ndek kahukuman ieu minuman haram elatna heula sia naon. Dek kahukuman eta impes daging Haram. Elatna heula kudu kapanggih heula naon ulah saharam-haramna bae jak kiai ge di Cisoka mah nyana kadarinya. Elatna heula dideuleu ku urang. Naon sababna ieu kreditan haram, kredit haram, elatna heula dideuleu. Naon sababna bunga bank haram, elatna heula. Al hukmu yaduru ma'illati wujudan wa adama. Ketika urang nyaritakeun kemakmuran dunia, nyaritakeun keuntungan, atur sangat luar biasa kuari. Boga duit 10 juta, teundeun di bank, cokot taina pake dahar, bisa bae. Deposito babari jasa. Tapi eta urang naon hukumna neundeun duit di Japan, duit si anakan janu sok anakan mah soang. Kan duit si anakan. Ah, eta ah cinta mah lain anak bunga. Janu sok bungaan mah melati. Ja bunga mah bae duit mah tilok bungaan. Kirod pan aya aturanana kirod. Syirkah aya aturanana syirkah. Dan lain-lain sebagainya. Deuleu ulah gede-gede di Fathul Muin di Fathulat di kitab Takrib ge geus aya. Sesuai apa henteu kirodna, sesuai apa henteu syirkahna dan lain sebagainya. Ternyata henteu. Nah ieu berarti haram. Nah kitulah urang ngaji teh supaya nyaho oh ieu haram ieu. Oh kredit haram berarti. Ai geus jauh mah tambah kali itu udah tambah kredit ke los. Besi kurang puas aing asana meureun ieu dikenarakana ngan sacangkeng kagok. Kagok aing mah lah deuk sabeheung bae tambah deui Gus ya. Tambah deui. Tuh elat nah ieu panjang urang mun nyaritakeun elat. Urang mah nu geus jadi bae. Kuari urusanana tilu hiji mun dibikeun ka nu akil balik diinum bae ku nyana bari teu dibejaan berarti teu nyaho diat. Kaul kadua kisos, kaul katilu la syai'a. Geus cukup Imam Syafi'i ngabahas elat-elatna. Bahkan kitu Imam Zakaria Al-Ansor nuturkeun ka ditu ka Imam Syafi'i elat-elatna nu mantak diat, nu mantak kisos, wah tinggal di deuleuan bae kitabna. Babari jasa, loba jasa elat. Tah asal geus urang nyaritakeun elat bae puyeng ngaji mah. Teu dielatan ge puyeng. Komo dielatan mah. Ngan aja sok blak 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 we mun kapanggih elat teh ngeunah. Teh caritana dina masalah rucan racun terhadap jelema kumaha jelema nu diberena. Mun budak letik atawa nu edan langsung dikisos, tapi lamun nu diberena nu diberena jelema akil balik tilu kaol. Walau dasa suman fi ta'ami syahsin al-ghalib ukluhu minhu fa akalahu jahilan fa'alal aqwa. Zaid ngesepkeun racun dina kadaharan hiji jelema anu galib osok di dahar. Zaid kuari nyisipkeun lain nyuguhan tapi nendenan racun ka kadaharan Ki Kholid nu sok biasa di dahar. Unggal isuk-isuk Ki Kholid teh sok nyarap kadaharan kadaharan Ki Kholid nu meuli keluarga Ki Kholid atau Ki Kholid sorangan ngan disusupkeun disisipkeun kadinya diasupkeun racun diasupan racun tuluy be Ki Kholid mah biasa ngadahar ya tuh di dahar kumanehanna teh nyahueun bahwa eta teh aya racunan. Nah ge sami bae sareng tadi fa'alal aqwal sakumaha kaol nu tadi cek sakaol wajib diat cek sakaol kisos cek sakaol mah la syai'a. Walau taraka wallahu a'lam.